Hai hai, balik lagi di channel Astra Jingga Imaji. Jangan lupa subscribe. Ini mau cari Mbah Gendol. Oh, ada, ada. Ada, ada. Nah, terus ngambil dia ada tanah. Udah, Pak. Nah, silahkan. Oh iya, makasih. Saya masuk ya. Ya. Punten, Mbah. Ya. Ngelunjak kau. Oh, Mbah, maaf, Mbah. Sana, sebelah sana, sebelah sana. Anu ya, Kak, ya. Jadi gini, Mbak, saya tuh pengen kurus. Jadi itu saya mahal mudah. Jadi saya sini ke Mbak. Iya, iya. Kayak gitu. Itu mahal mudah, sangat mudah. Terus jadi nanti saya kasih mantranya. Iya, kurus. Iya, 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 siap. Iya. Ih, bodoh kagak. Itu mudah bagi saya. Kalian tunggu di sini ya. Iya, Mbah, karena siap. Masih banyak pasien yang membutuhkan saya. Tinggal tunggu di sana. Iya, Mbah. Siap. Langsung sana aja. Ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, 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 ke belah dia, belah dia. Apa kan sih, Bah? Itu ngaranna ge tempat dia. Ada kurang. Ah, duduk, duduk. Oh, kemana itu di mana ya? Mana sih, Bang? Woi, woi, malik, woi, malik, ke belah dia. Oh, ampura, ampura, Bang. Iya, kedatangan anak, hayang naon ya? Jadi ini, Bah. Saya kan yang memegang kawasan gitu. Iya, iya. Jadi saya pengen kawasan saya itu pengen luas itu biar orang-orang takut sama saya gitu. Terus mereka nyerahin kekuasaannya sama saya. Biar saya yang megang kuasanya gitu, Bang. Itu mahal mudah. Nanti saya kasih mantra ke kamu. Oh iya, Bang. Gimana itu, Bang? Nanti tunggu di sebelah sana nanti. Hei, nggak usah itu, jangan orang punya orang. Nah, iya. Nanti marah sama. Tadi gigit tuh, lihat giginya nongol gitu loh. Dia marah ini. Asisten, asisten, asisten. Cai, cai. Woi. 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 Anak buah aing sia ke banjur eta. Gas, gas, gas. Eta asisten, asisten Mbah eta. Oh, oh. Iya, iya. Ma, oh, ampura, Bang, ampura. Iya, iya. Banget rong tekon. Asisten kedong jenggot. Untung dong pas. Asisten. Dong batu ngarek boteng. Marahun ya tadi ya, ya tadi. Ampura, Bah, ampura, Bah, ampura, Bah. Anak buah. Kuari, nah, kuari tinggal nungguan berarti nya. Soalnya Mbah ya pasien anyar deh. Langsung ke dinya. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kesana. Cari, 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 cari. Ere. Nah, iya. Ere. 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 Pan ieu empuk ya. Iya, iya. Ere. Nah, nah, nah. Oh, nah, oi. Oh. Apa naik tadi ya? Ini nanya tadi ya. Kabar kan Abi, Bah? Begadang. Maksud itu. Kau itu, kau itu. Sakit, Bah. Kau itu, kau itu. Cinta kali. Naik nah nih kali ya. Wah, behaing beunghar ini. Wah, aing beunghar ya, Bang. Dukun doang. Dulu ya bayar. Kaset bolong. Oh, ya beunghar mah kok bisa bayar pan ieu. Aduh, ya goreng. Kadang dari aku aing ngomong nah. Ngomong ke aing dia. Ampura, Bang, ampura, Bang. Aing bener fakta. Ah, gampang eta mah nya. Hayang beunghar. Hayang. Gampang eta mah. Bah, aing ka belah mana, Bah? Ka belah ditu tuh, ka belah ditu. Oh, siap, siap. Caya no, Bang. Aya, aya ka ditu bae. Oh. Nan di dia. Bukan apa dukun itu biar obat. Oh, murah aing ki ieu, kemana ieu? Oh, oh, oh. Berapa tahun di dia? Aya 2 bulan. Shit. Belamat. Oh, oh, bubu. Cuan urang mau diberi parab ge di dia. Pasti. Oh, urang kieu nya. Heeh. Gus tadi, Bah, geus lagi bala loba segalaan. Atuh karo. Di tanam segala. Poek diem di diem mah. Oh, nya iya. Gampang eta gampang. Lampu. Nah, hurung tah, hurung tah. Kagak teh ilmu aing. Kagak teh. Oh, Ya, dukun. Pan bae himpunan bah. Mau itu orang percaya. Oh nya. Oh, umur itu mah. Woi, nah ngomong ke aing. Sekali itu tungguan belah itu tuh nya. Engke. Ayo, siap. Ulah ngomong ke aing nih dia. Sabar ah. Sebel sarina dukun kumaha. Oh, aing sebel di bangunnya lapar beuteung aing. Geng nah. Oh nya, eta dukunnya goreng bisa di aduh aing. Oh bangsat banget aduh. Ya, Wah, nya rokok geus beak. Beak sabaraha geus di warung seuh deui. Duit geus beak. Kumaha ini sih? Geus konten kaing. Macem-macem deh kaing. Nyaon kaing. Mana maksud dia? Ampun. Em. Ayam.